Bray, tahan ucan nggak subscribe. Subscribe, bisa diledot. Edan, bray, budak zaman ayeuna nama, aduh, anjing. Nah, aku naon gitu, lur. Pirah, ku aing keringin nginum teh jokobok, weh, cai nginum aing teh. Belekok, kuplok pisan, kita budak. Halus ya, kalakuan. Kalau tak misle, pasti tak. Mending, eta mah. Tukannya wanti mana tim mana nak. Eta si koplok teh jocolok, weh, bol aing kulinggis. Toplok. Budak jelema burung sugan mah. Wah, kamalinaan atuh gitu mah. Beli diwarah jeung kolot-kolotna ieu mah. Heeh, anjir. Bol uing asa sapat kieu. Untung wae can parat kanu peujit. Nu mana sih budakna? Kaprot lah. Jadi keuheul ngadengena ge. Cabok ku aing. Geus kitu teh kadun seseurian. Paribasa ngapreng berkonten Yusuf cenah. YouTube. Heeh, eta Yuskup. Anjing tapi ieu mah kamalinaan. Konten-konten teu nyiku pisan. Kudu diwarah budak itu mah. Mun bisa mah riungkeun lah jeung bapana. Tuman. Tah budakna tah eta tah. Mana? Eta. Bapa. Iye. Eta. Anjing, budak aing atuh ieu mah. Hayu balik.